Salah banyak uang.
marilin lenyang kajena datang pang. Oh,
kulit di mana? Menirwa. Gening suping teh sakil alatna. Pasrah pasti kantor. Iya nyai nahate nyaho kapan tukang ngomong bareto tukang jeng sabat di kantor sok rapat jeng mindeng melembung. Oh, kang malesan. Gening tadi di kantor bet sumung. Mesluar meninjau ke kampung-kampung. Pertama latihan karek rencana. Rencana we bakal tambah gaji sarerea, tapi di kantor engkau gaji na pagawe can ditambah tambah. Oh, oh, tambah sama ngomong lah. Kentos beres ku kasih supaya tukang digebes. Oh, nama gaji kadiyukun terus terang ges katampa ngan baik di bahu ikun. Bayana duit paket teguna bareng nganyuk deui waktu pikeun reungah-reungah anggur digunakeun keur ngagarap sawah.
lengketku ijo. Yeah.
Bye.
bất tinh, tiang tiang cơm mi đang đang, tiang tiang đã cơm mi đang đang, pikir ngain berang bất tinh, cả hai yang hết tan cả sorang, cả hai yang hai hết tan cả sorang la, cả đang mi re ngà đòn mantung, hari ri bari ngawi, hari ri đã bari ngawi. Alim mahalim di kantun, alim di kantun kentepi, alim di kantun kentepi geni.